A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu aufu bil uqud ya uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum ghayra muhilli sayidi wa antum hurum ya. Innallaha yakumu ma yurid. Yeah. Ya ayyuhalladzina amanu la tuhillu sa'irallahi wala minal baital haroma Ya bataguna padlam mirrobihim waridwana ya. Wa ida halal tum pastadu ya. Wala yajrimannakum sana'anu kaumin ang sodukum anil mas jidil harami ang tak tadu ya. Wata'awanu alal birri wal takwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan wattaqullah ya. Innallaha sadidul iqab ya. Hurrimat alaikumul maitatu wadamu walamu walahmul hingziri wa ma uhillal li goiri lillahi
li goiril li goiril lahi bihi walamun walmun khonikotu walamun khonikotu walamu kau walmau kudatu walmau kau walmau kau walmau ku walmau ku datu walamu tarodiatu wanadi wanati hatu wanati hatu wama akalas sabu illa mada kaitum illa madat kaitum ya wama dubbiha alan nusubi wa ang taksimu bil ajlam dalikum pis al yauma ba'isal ladina kafaru min dinikum palatan tahsauhum wahsaun iya al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul islamadina ya pamanid duro fimu mahmasotin ghoiro mutajanipil Bi isem fa in naulloha gopurur rohim Yas'alunaka mada uhilallahum kul uhilallakum ati lakumut thayyibat kul uhilallakum mutthayyibat wa ma alamtum minal jawarihi mukallibina tu'alimuna huna miha mimma alamakumullahu fakulu bima amsakna alaikum wadakurus maullahi alaih ya
Wattaqullah innallaha syari'ul hisab. Al-yawma uhilalakumul do'ibat lakumut to'ibat wa to'amul ladina utul kitabah hilul lakum wa to'amukum hilul lahum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladina utul kitab utul kitab min qablikum ida ataitumu muna uhu uju huna ujurahunna muhsinina ghayra musafihina wala mutahidiya ahadan wa may yakfur bil imani faqad habita amalu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Ya ayyuhalladzina amanu idza qawtum kumtum ila solati pagasilu wujuhakum wa aidiyakum ilal maropiki wamsahu biru usikum wa arjulakum ilal kabain. Wa in kuntum junubang fattoharu wa in kuntum marodo au ala safarin au zaa ahadum minkum minal go'iti Aula masatum munisha apalam tazidu ma'am so idang toyibang pas pam sahu bi wujuhikum wa aidikum min Mayuridullahu liyaj'ala alaikum min haraji walaki yuridu liyutahirakum
waliyutima bigam matahu waliyutimani ni matahu alaikum la alakum taskuru. Bu, ciran heran bu, orang jelasin aku abdinya. Iya tah ayat ini punya kadang yang kayak nyambung nanti kita abdi di ciran ku ibu. Orang ulangi ti luhurnya punya ku abdi ya jelas. Ya hukum ya bu. Nah, putarnya panjang. Ya, ya ayuhal ladzina amanu hai jalma-jalma anu iman. Ida kumtum tah ibunya. Ida kumtum di mana-mana aran yang rek ngadeg ila solati bikan salat pagsilu tah itu perintah wudu bu. Wudu teh wajib iya perintah pagsilu maka prakumbah. Naon wujuh hakum rarai aranjeun ka meta rarai teh bu aya batas nanya ti luhur ngawitan jadi rambut ti anak ujung dagu ti dia telinga tah jantan nalika wudu teh nya metema ku pandangan yeuh cai teh kaluhureuna bu margi tobatna cai teh tilur ka handap nya entong ti dieu digusur ka entong lepat teu sampurna tilureuna nya basa nu ieu tah nya bu sisina bae lah urang teh tah nya terus kitu nembe ka tengah nya bu nya gosok-gosok sing yakin mun teh sakali sampurna beres berarti iya ke iya mah sunat keduanya katilu sunat. Abdi kantos di Masjid Agung bu di payunya iya bu tau udah teh si pamuket teh ya lah mongkol bu ariya daring tesah itu bu wudu na tesah sholat na tesah seumur umur gitu bersama bro teh sholat dorasa doroka we bu magi teh ngaji kan berarti etan teh netepan netepan kaji ya etan gitu berdosa besar bu sholat na teh benernya terus teh ngaji nage wah berlipat bu jadi memang ku ngawas mah punya paling enak lah terus nama dosa nu anu lepat karena orang terang dihampurannya jadi ibaratnya nu larusan ditampi mendingan wah jadi wahana orang terkudu kitunya akan saya pernah pikir minal mahdi ilallah dinya paksilu wujuh hakum kartama tah wasuh rarai anjen ku imam sapi mah ditampihan tah cerem niat nyat bu nalika ngumah rarai bu nah hati yang hadir ke niat nawaitul wudu'a minimal gitu ibunya ibu aja harus nahati lah nawai itu lu hari niat mas saya bukan omongan hati tapi nu sebelum omongan kan sebelum omongan teh orang teh ingat teh eta ingat nih atau teh niat tapi kena sarang dia ngumbah rarai mukorona kali kayak ibu ngantar kencai karena rarai langsung hati hadir ke niat nawai itu lu doa ibunya abdi wudu itu berarti ibu sungguh-sungguh ibarat abdi wudu nawai itu paling pendek nih gitu nawai itu lu doa dipanjangkan terus nawai itu lu doa lirik berhenti selas gurinya mutiama tapi nu wajib nu eta nawai itu lu doa dua kalimat ya Allah abi buduk itu tak terus ya dia lapis ke pak silu wujud hakum jadi nalika ngumbah rarai sarang-sarang nih niat dua pardu tak sekaligus kena sarang eta utama terus beres ngumbah rarai namanya niat dirah tesah kena diulang paham tuh bu itu kena sarangnya mukorona namanya jadi hari niat tuh rumah sarang dia ngumbah rarai pamin niat sholat mah sarang-sarang tak takbirnya pandangan diangkat alam yang disabkan Allah Akbar hati yang hadir ke niat abdi sholat perlu duhur abdi sholat perlu asar abdi sholat perlu maghrib abdi sholat perlu isya abdi sholat perlu subuh tapi jatuh makmum tapi hati makmuman jatuh imam tapi hati imaman gitu ta. Terus nembek ras nah hati sering iya sarang nembek beres wujuhakum wa airyakum teras kedua kumbah dua pandangan anjeun cenah ilal maropik maropik teh naon bu ieu teh siku, siku. Nyebul langkungan ya bu sekedik bu tah keluar ramon langkungannya aku mah tong bikin kadé makruh sih teuing mas asal katutup margi upami batas na kawasuh berarti sampurna paling batas na ieu teh kawasuh berarti teh sampurna kudu teh gitu di langkungan mohon tak ieu gara-gara ieu langkungan we ka dieu nya mata sasana raos mah abdi pamukitnya nuju rambut pendek bu kudu teh teu ieu ge teu ribet pamun nuju panjang rambut sok ngaganggu do kayak belum terus biasa gitu ilan marpiki wamsahu tanu kalimana ieu usap kepala kepalanya bir usikum ku ramo-ramo ramo-ramonya jadi dibasihan dikitu tah ibunya urang mah disap imam bu yo sapalih oge lamun di marki mah teh kenge kada sadayana dikitu kieu kan basihan tadi kitu kenapa sok ibu mah rambut panjang riweuh kudu sadayana di marki mah mending disapi ieu sapi mah sapagian kitu nana sok dikitu we abi mah ada tapi sunatna tetap mun disadayakeun ge sunat di malik disapi oge eta niatnya tentang pardu wudunya. Pertama niat sarang-sarang ngawasuh rarai, kadua katilu ngumbah panangan dikasih kudu nananya, kaopat musab mastaka, kalima warjulakum tah kakinya ilal ka'bain nepi ka siku mumuncangan, kagenep tartib. Tenten fardu wudu teh aya genep. Kaeje niat anu sarang-sarang ngawasuh rarai dua, teras ngawasuh panangannya dikasih ku dua nana, teras musab kepala, ngumbah kaki, kagenep tartib. Mangga lanjutkeun Bu, ngawasna Bu. So, wadkuru ini nya.
Wade guru bigema. Nih, ayam atas nasgian. Pamit gian yang titikan. Bagentos. Wade guru nikmat Taulahi alaikum wa misyakahuladi wa syakakum bihi syakakum bihi ya. Ida kultum samina wa atona ya. Wa yaku wattakullah wattakullah innallaha alimum innallaha alimum alimum bidatis sudur ya. Ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina lillahi suhada bil qist ya wala yajrimannakum sana anu qaumin ala alla ta'dilu ya. Iadilu huwa aqrabu lit taqwa huwa aqrabu lil tak lit taqwa wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun ya. Wa'adallahu ladina amanu wa amilu salihat ya. Lahum maghfiratu wa ajarun adim. Ya kan ya. Walladina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabul jahim. Ya ayyuhalladina amanu amanudkuru nikmat Tallahi alaikum idhamma kaumun ayyabasutu ilaikum aydiyahum faqaffa aydiyahum ankum wattaqullah wa'alallahi paliyatawakkalil mu'minun. Sadaqallahul azim. Beresnya. Beres.